Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Hadirin ibadah iman rahimakumullah. Puji sareng syukur lan panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala ka Gusti Maha Suci anu mana berkat rahmat sareng hidayahna urang masih kena biasa nempel ngariung di tempat ieu, di tempat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala kanggo silaturahmi sareng tawadhu. Begituna mudah-mudahan urang sing ditetepkeun direnggenekeun dina ajaran Allah Subhanahu wa taala anu ditanam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shalawat sareng salam urang panjatkeun, urang mugikeun ka nabi urang, nabi terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana mantenang ngajarkeun syariat ka sahabat tabi'in tug dugikeun ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sing ditetepkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina kekaisanan. Hadirin ibadah iman rahimakumullah. Upami ningal kacantenan dina ayeuna seueur kacantenan anu mata keun ka urang, anu mata teu tentrem ka urang. Di antarana ayeuna urang masih keneh dipasihan hibah ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta salah sawiosna wabah Covid bahkan di seluruh dunia. Komo lamun urang ninggal ka tempat lain khususnya di negara urang, di negara luar khususnya di Cina, ayeuna seueur kacentengan atanapi musibah anu karenapan ku negara Cina. Di antarana banjir, bencana topan sareng sejagat. Nah, ukituna upami urang ninggal kana kajantenan eta musibah-musibah anu diratapan ku urang atawa ku nu lain eta henteu ngan saukur ka jelema-jelema anu kafir mungkur atawa henteu ngan saukur ka jelema-jelema anu henteu taat ka Allah. Anu ngaranna musibah bisa keunana ka urang, bisa keunana ka batur, jeung bisa keunana ka saha wae. Sapertos kaula dina surat Al-Anfal ayat 25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqu fitnatal la tasibbanna alladzina dzalamu minkum khassatan wa'lamu annallaha sadidul iqab. Anu hartosna kieu, dan peliharalah dirimu dari siksaan atau musibah
yang tidak hanya menimpa kepada orang-orang yang zalim saja di antara kamu. Ketahuilah bahwa Allah sangat keras siksanya. Nah, jadi upami orang meninggalkan ayat itu bahwa musibah itu bisa kena sampai ada orang Islam, ada orang kafir, ada budak letik, ada kolot, tak sahawae itu musibah banget. Nah, naon hari mau disebut musibah? Musibahnya eta lamun cek bahasa sesuatu yang tidak disenangi oleh seseorang, eta namanya musibah. Lamun itu definisina, nah musibah aya anu kajelema anu senang, aya musibah kajelema anu atau aya tentu aya. Karena musibah itu bisa kena terhadap siapa saja dan di mana saja. Nah, musibah bisa dibagi beberapa kategori, tergantung siapa dan tergantung dari sudut pandang. Musibah bisa berarti adab, musibah bisa berarti ujian, musibah bisa nanti diartikan untuk menghapus dosa. Dan musibah juga bisa untuk membalas apa yang telah kita lakukan. Jadi kalau kita melihat musibah yang dialami pada hari ini khususnya, bahkan sudah setahun mungkin lebih, itu terkena kepada siapa saja dan di mana saja. Kalau kita melihat musibah-musibah yang menimpa kepada kita, musibah-musibah yang menimpa kepada umat manusia, itu bisa berupa ujian, bisa berupa azab, dan macam-macam. Itu musibah. Jadi kalau misalkan kita memandang musibah itu, nah adab ya adalah ujian, tergantung siapa dan kondisi lagi bagaimana. Lamun kaluran Islam dengan eta teh ujian, lamun kaluar Islam dengan eta teh azab. Musibah akan mengenai suatu kaum, akan mengenai seseorang, dan akan mengenai sebuah negara dan apa saja. Kalau misalkan di dalam atau pribadi atau kelompok atau siapa saja itu telah meninggalkan, telah mendustakan syariat-syariat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi musibah itu datangnya karena kita
tidak taat kepada Allah, karena kita tidak bisa menjalankan syariat-syariat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan musibah juga karena kesombongan kita, karena kesombongan kita, karena ketakaburan kita, karena kelalaian kita, itu musibah akan terjadi. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita bisa menyikapi musibah ini dengan sabar, atau dengan cara kita meminta kepada Allah untuk dikuatkan dalam menghadapi musibah apa saja. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan musibah kepada siapapun tanpa batas kemampuan yang dia miliki. Seperti di dalam Al-Quran disebutkan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Jadi Allah tidak akan memberikan apapun kepada umatnya, kepada umat manusia, sesuai dengan kesanggupan seseorang itu. Apalagi di dalam perintah, baik di dalam perintah, baik di dalam ujian, baik di memberikan musibah, itu Allah tidak akan memberikan kepada seseorang sesuai dengan kemampuannya. Kalau kita melihat, lamun urang ningali kana ayat anu ieu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nah bener cenah Allah teh moal mere musibah ka jelema sesuai dengan kemampuannya. Benar. Seseorang diberikan musibah penyakit misalkan, karena Allah tahu bahwa orang itu sanggup untuk menerima penyakit itu. Sebagai contoh ieu walah, lamun urang boga duit 100, terus kena musibah nu leungit sabaraha, moal leuwih ti 100, karena kemampuan urang boga 100. Anu leungit motor saha? Nu boga motor. Dan nu boga motor mah moal leungit motor. Berarti lamun urang ningali kadinya sesuai kemampuan. Manya ayeuna nu leungit motor, nu boga motor leungitna mobil. Mungkin teu mungkin. Makanya Allah mah tahu bahwa orang ini mampu untuk diberi ujian seperti ini, musibah seperti ini. Kewajiban seperti ini. Terus di ayat yang lain disebutkan,
batin, kalau kita dikaitkan kepada urusan ibadah, bahwa Allah itu tidak akan memberikan ujian, masalah, atau beban sesuai dengan kemampuannya. Ini sebetulnya ayat berkaitan dengan saum. Tapi bisa diterapkan kemana saja. Ayeuna misalkan jelema teu sanggup salat bari nangtung, sahabat sekemampuanana kumaha, bisa teu bari niuk. Kalau tidak bisa bari sambil berdiri, silakan sambil duduk. Kalau tidak bisa sambil duduk, silakan sambil berbaring. Kalau tidak bisa sambil berbaring, kuisyarat. Jadi selama kita bisa melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka laksanakanlah sesuai dengan kemampuan kita. Dalam ayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesukaran bagimu. Jadi sesungguhnya Allah itu menghendaki kemudahan bagi umatnya, bagi makhluknya. Dan tidak menghendaki kesukaran. Ini sesuai dengan fitrah jelema. Dan jelema mah hayang teh gampang. Fitrah jelema mah. Jadi naon-naon hayang gampang, naon-naon hayang gampang. Makanya diantar ku Allah teh sok cenah. Mana contohnya jelema hayang gampang? Contoh anu biasa we ku urang sok dijalankeun, sok kaalaman ku urang. Ayeuna mah tingali di imah anu biasa namanya sehnya digiles misalnya. Da kulantaran hayang gampang, jelema mikir nyiptakeun mesin cuci. Aduh, urang teh mere beja kasih itu, kasih A. Kulantaran bunga gede, ku SMS, baheula banyak. Ayeuna kunaon? Ku WA ayeuna. Bahkan ngobrol oke bisa di kejauhan ya. Kurang di mana, itu di mana bisa. Tapi fitrahna jelema mah sebenarnya. Jadi hayang gampang. Maka sebetulnya Allah mere syariat ka jelema teh, ka makhlukna teh gampang sebetulnya. Cuma tergantung urangna menyikapinya seperti kumaha. Nah bener, Allah mere syariat teh gampang. Bener gampang. Tapi dina praktek nama SEO adan pokok Allah hari-hari. Tapi hari adan jam 2
daratan dina cerita eta nu gelo sama hari adan jam 12 teu datang, hari adan jam 2 datang rek naon. So ayeuna kamari ke Piala Eropa jam sabaraha main? Jam 3-annya, jam 2 jam 3 Piala Eropa tamat nonton Piala Eropa. Coba kunjung tahajud beratan mana? Beratan mana nonton bola jeung tahajud? Beratan kan tahajud. Padahal tahajud mah bisa teh kasubuhna nya. Masjid padahal deket, tinggal seberapa menit lah gitu ke masjid. Tapi tidak berat, karena beratnya bisa wae bisa wae Korea, bisa wae ke apal, bisa wae ke loba macam-macam, karena jadi berat teh. Padahal di dia guys dijelaskan bahwa Allah mah tidak memberatkan. Di ayat lain disebutkan la ikraha fiddin. Allah tidak memberatkan dalam urusan agama. Coba lamun kurang dikalkulasi, gawe di Batur misalkan sapoe sabaraha jam, taruh 8 jam ya, nu wajibna eta 8 jam. Lemburna sabaraha? Bisa saja bisa 2 jam ya. Nu wajibna 8 jam. Anu lemburna bisa saja bisa 2 jam. Coba sholat sawaktu sabaraha menit? Sewaktu seberapa menit? Taruhlah 5 misalnya. 5 kali 5 waktu seberapa? 25 menit. Bari eta teh 24 jam sampai saperti 25 menit. Nu wajibna eta teh. Nah, lamun dihitung kalinya berarti berat mana? Gawe jeung salat berat gawe sebenarnya. Gawe 8 jam, salat 25 menit. Nu sunatna sabaraha? Coba hitung nu sunatna wajib jeung sunat loba mana dina salat? Loba sunat kan? Nah, makanya Allah mah bener. Jadi dengan beratkeun ka jelema, ka makhlukna teh, ka umatna. Dibere gampang. Tapi karena berbagai faktor jadi hese. Karena hoream, karena embung, karena malas. Jadi hese. Nah, kembali lagi ke musibah yang tadi. Jadi Allah tidak akan memberikan beban kepada seseorang sesuai dengan batas kemampuan. Jadi naon-naon nu Allah dibikeun ka urang
dek musibah, dek ujian, dek naon wae itu moal leuwih ti kemampuan urang. Jadi lamun urang yakin, lamun urang percaya, masalah nu urang katarima, masalah nu urang kaalaman, masalah nu urang karandapan, insya Allah bakal beres. Cuman tergantung urang menyikapi karena musibah eta, urang menyikapi karena ujian eta. Lamun urang menyikapi karena masalah eta, menyikapi karena ujian eta henteu sabar, nya berarti moal beres teh. Tapi lamun urang bisa menyikapi karena musibah, karena ujian, karena naon-naon ku urang kaarapan, kaalaman, dengan sabar, maka bisa beban-beban eta, masalah-masalah eta atau ujian eta dibereskan. Terus bagaimana sikap kita terhadap masalah eta? Dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 165 Allah Subhanahu wa taala berfirman, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah maka mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Nah, dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala mere solusi, mere pelajaran ka urang. Kumaha cara menyikapi urang menghadapi masalah, menghadapi beban, menghadapi ujian. Maka Allah ngajarkeun. Ucapkeun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamun ku urang dilenyepan, lamun ku urang diartikeun naon innalillahi wa inna ilaihi raji'un teh. Jadi ulama sapul ucap innalillahi wa inna ilaihi raji'un tapi pokulutus, innalillahi wa inna ilaihi raji'un tapi kecewa, lain ulah kecewa. Jadi lamun ku urang dilenyepan, sesungguhnya kami milik Allah. Apapun yang ada di dalam diri kita itu semuanya milik Allah. Harta milik Allah, leungeun milik Allah, segala rupa milik Allah. Makanya kalau kita diambil oleh Allah, yang dititipkan oleh Allah kepada kita, baik mata, telinga, celi, mata, telinga, hidung, apa saja yang dititipkan oleh Allah kepada kita, maupun harta, maka kita sabar, kita sadar innalillahi, sesungguhnya kami milik Allah, dan apa yang
dalam kekuasaan kita itu milik Allah semuanya. Ya mau apa innalillahi, tapi nampak putus asa. Lamun geus innalillahi ridhokeun, sabar. Wa inna ilaihi raji'un, dan kepadanya lah kami dikembalikan. Kembali. Jadi kemboro mah anu dititipkeun ka urang. Urang nasorangan bakal balik ke Allah. Jadi lamun urang menghadapi musibah, menghadapi ujian, menghadapi beban, dek beban hidup, dek beban naon, kuncinya cuma dua. Kalau tidak syukur, ya salah. Kurang diberi musibah berupa yang tidak menyenangkan hati. Musibah daya, musibah anu menyenangkan hati sebetulnya. Ujian aya anu menyenangkan hati. Sehingga orang lahiran budak atau orang lahiran incu. Sampai kali ujian yang berat. Padahal senang katanya. Jadi kurang kudu sabar jeung syukur. Lantaran sabar teh ada beberapa macam sabar. Sabar urang kena musibah, sabar urang menghadapi masalah, sabar urang dina taat, sabar urang dinu menghadapi ujian atau godaan. Banyak. Jadi lamun ditinggali urang musibah-musibah kunaon ye penyebabna musibah teh? Oh iya karena urang lalai atawa kesombongan urang atawa dosa urang atawa ujian yang urang supaya urang bisa berubah, supaya urang bisa memperbaiki diri. Itu macam-macam ujian. Bagaimana kita menyikapi ujian seperti itu, atau bagaimana kita menyikapi musibah seperti itu? Maka Allah memberikan pelajaran. Coba kamu sok maneh teh kudu ingat ke Allah. Da anu di aya di maneh teh kabeh ge titipan eta teh. Bahkan manehna oge bakal balik deui ka Allah. Lamun urang geus sadar seperti itu, urang moal ngarasula. Urang moal kukulutus, urang moal kecewa. Manya anu urang nangieun ti batur, ku batur dibere ngieun dan dicopot mung kira. Makanya orang kudu pasrah ridho. Apapun yang diambil dari diri kita, edek harta, edek naon, kudu pasrah. Dan menyokot lagi lain batu, nu boga. Dalam urang geus
mikir kadinya, mun urang geus sadar kadinya, musibah sebesar apapun, ujian seberat apapun, beban sesulit apapun, kita akan sanggup menerima dan akan sabar untuk membereskan, untuk menghadapi masalah-masalah tersebut. Terus di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, ma asaba min musibatin illa bi idznillah wa man yu'minu billahi yahdi qablahu wallahu bikulli syai'in alim. Nah, kadieu nalika kadieu kana ayat ieu tidak ada suatu musibah yang menimpa seseorang kecuali dengan izin Allah. Jadi sebetulnya musibah-musibah yang kita hadapi, yang kita alami itu sudah tertulis dari dulu di Lauhul Mahfuz, geus ditulis. Dan barang siapa yang beriman kepada Allah, niscaya Allah akan memberikan petunjuk kepadanya, dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Jadi intinya, orang kudu beriman ke Allah bahwa musibah itu, bahwa ujian itu, bahwa beban itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang ayeuna dina usum kieu teu kudu parno teh. Wis kumaha ku kopi. Cantang tuh. Bawa kopi, bawa naon. Geus waktuna we. Jadi lamun dilenyepan ku urang ayeuna sieun kana ku kopi daripada ku Allah. Masjid ditutup. Ya. Karena teh lain ulah orang hati-hati ikhtiar lain. Tapi jangan sampai menyalahi syariat yang telah ditentukan. Siga saat ngajak ieu papisah jaga jarak, padahal syariatna teu aya. Dina salat saat papisah atawa anggang tong boromah anggang melenge saeutik. Aya salah sawias hadis anu ngajelaskeun setan bidinya dia sieunan teh. Aya nama ku urang kalah ka diberean. Sok setan ngarasup ka dieu. Teu naon jaga-jaga ikhtiar prokes. Nah, tidak ada satu musibah yang menimpa seseorang kecuali dengan izin Allah. Jadi orang dek gering poelpo itu geus kehendak Allah. Orang dimawatkeun iraha itu geus kehendak Allah. Jadi lamun cek bahasa ieu mah edek aya corona atawa eueuh corona ari geus kuduna maot nya maot. Da penyebab maot mah lain penyakit.
tapi geus takdirna. Coba kurang perhatikeun anu geuring ripu ditutunglan rek maot hese tapi ari nu jagjag. Makana sok loba geuningan ngomong si eta mah kamari jagjag ayeuna cenah semangat pira tu jagjag maot nya teh ari geus kudu maot banyak maot udah geus takdirna. Nah, jadi musibah itu anu menimpa ka saha wae eta geus aya kehendak di Allah. Makanya Allah mengingatkan barang siapa yang beriman kepada Allah niscaya Allah akan memberikan petunjuk. Dan Allah Maha mengetahui atas segala sesuatu. Jadi Allah teh bakal mere petunjuk kana hatena. Lamun urang iman ka Allah, oh iya urang boga musibah ya, geus aya geus kuduna aya urang dengan musibah karena Allah berkehendak. Makanya beriman kepada Allah. Kumaha carana? Nya sadar teh siga tadi. Sabar. Gitu. Terus selanjutnya, musibah juga ada yang menimpa kepada manusia diakibatkan oleh ulahnya. Jadi musibah oge aya anu diakibatkeun ku ulah jelema, ku ulah manehna sorangan. Contohna gunung digundulan atau jadi erupsi. Sampah miceun ka solokan atuh jadi menet banjir. Tah eta anu diakibatkeun ku dirina sorangan. Makana lamun jelema geus taat, geus iman, geus nyepeng karena syariat-syariat anu dibikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya hal-hal seperti itu tidak akan terjadi. Karena harus kebersihan sebagian daripada iman. Lamun urang ngajaga kebersihan teh urang teh halus. Urang ulah dolim ka lingkungan, ulah ngarusak alam. Coba alam geus dirusak, gunung gundul, susukan pilih sampah, naon bakal terjadi? Ya banjir. Itu karena ulah manusianya sendiri. Maka dina Al-Quran dijelaskan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma asobatkum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Dan musibah apapun yang menimpa kamu adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri. Makanya ayat pepatah, lamun urang nanam cabe pasti panen cabe, lamun urang nanam kahadean pasti
metikna kahayang. Lamun urang nanam kagorengan nya panen aja nu goreng. Makana lamun urang misalkan geus minum baca-baca komo eusinang dina jero Al-Qur'an. Itu banyak pelajaran-pelajaran yang kita bisa petik. Super gudang dina naon wae aya. Makana mudah-mudahan urang ku ayana ngariung sapertos ieu rutin sok sanajan saminggu sakali. Mudah-mudahan sing istiqomah, sing manja, sing terus, karena salah satu orang kena ku musibah teh diantaranya eta bodoh. Seperti dina salah sawios hadis anu hartosna sapertos ieu, jelema bakal kena musibah lamun henteu jadi ilmuwan atawa nuntut ilmu, atau henteu nuntut ilmu ge ngadangkeun, atau henteu ngadangkeun ge resep-resep, ulah nepikeun ka resep henteu, ngadangkeun henteu, berilmu henteu, pinter henteu. Jadi dek apal ti mana? Tang itu nu kena musibah lantaran tidak mempunyai ilmu. Makanya dina pelajaran ibtidaiyah mah dina naonnya akhlak gitu. Disebut dina pelajaran akhlak ada al ilmu nurun wal jahlu.